Duh, bagian duaan dua orang deui itu euy, bagian Cikalan jeung Kalembak gitu euy. Ah, keburu burit ah. Ah, keburu burit euy. Ayo mana nya? Assalamualaikum. Duaan deui itu euy. Ah, keburu hujan euy. Ah, Cikalan itu jeung Kalembak. Sugana di imah Cikalan euy teu ngablu teh deh. Kan sok puseup. Dari radok euy. Teteun kana nguseup teh euy. Ah, geus kana naon we. Ah ya kieu baru aku ngomong nya. Pasti ngarunguan ieu mah euy. Bari dewek useup can dicokot deh. Hah? Dah. Ka mana yuk? THR eta THR. Alhamdulillah teh. Lah, duli kemangke lah. Bari can nyenupan can naon. Bari tuh useup lagi cokot teh si itu ah aing we bae lah. Ah, kudu nyokot lah useup mah jogjon deh mah. Anjir. Sugana aya si Kehen Cikalan euy teu nguseup. Ya nu sok nguseup eta mah. Euy. Duh, aing mah belum burit ya, untung halodo aing mah. Eh, kemana euy? Oh, kata si lain tadi mah ka imah. Naon teh mah? Oh, iya teh. Aya perlu we ka si lain atuh ieu teh. Perlu naon? Oh, ieu teh. Aya titipan di pemerintah. Wah, si pemerintah merek ada we. Oh, THR cenah ngomong mah pang mikeunkeun cenah Pak RW ka masyarakat. Asa curiga deh kah? Eh, si lain mah. Bener yuk. Dibayar THR, lain atoh, lain curiga. Oh, nu, nah anjing. Beri kana euy. Oh, tadi mah ka imah si lain nya teh. Untung kepanggih di dieu. Oh. Heuh atuh nya. Heuh tuh. Ya kali ieu hiji deui euy kali Kalebak gitu. Oh, oh, Jik. Nya. Nuhun nya. Oh, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ih, si R mere THR teh pemerintah. Aya milik teh kieu. Lumayan. Mau balik ka imah, imah moal bikin ke pamajikan. Langsung ka balong ieu mah. Lumayan. Tapi aing penasaran sabaraha nya ieu isina nya. Iya milu heula sakedeung ah. Oke, kanal kieu mah euy. Tina leutikna 200, tina gedena 500. Kudu ieu mah. Anjing. Nah, teh saha si RW? Anjing 2000 eujeung. Obat nyeri sirah. Astagfirullah si RW ka aing. Anjing bisi nyelap. Anjing. Ka aing ngareken nu nyeri sirah si RW goblok. Ah, anjir, kop ah. Mere ta euy. Ah, naon nu kitu?